Gitu. Tapi ngadoakeun teh sanes hungkul kanu maot lahirna. Tapi kanu maot batinna hirup keneh jelema eta teh. Tapi da geus paeh hatena mah. Eta teh dina Yasin sadayana teh nu maot dohirna nyaeta maot asli didoakeun ku Yasin, nu maot hatena ge didoakeun ku Yasin. Jadi Yasin teh lain jang maehan, jang ngahirupkeun. Nya, jang masana dia dina kalimat wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddam fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Tah sebatan teh. Raka sebatan hiji-hijina. Kitu nya ma sama saha we nya an can can hidang gitu, can can salat nu seueur maksiatna doakeun. Ngadoakeun batur teh yang kurang kitu nya, punten nya. Urang pada sok ningal teh batur nu goreng teh, padahal urang loba kagorenganna. Sahenteuna urang ngadoakeun batur nu awon jadi sae, urang ge da seueur kawonanana, urang oge dilereskeun Gusti Allah kawonan urang sadaya. Tah eta teh sifat naon eta teh? Sifat syaitan. Anu aya di setan nyata sifat hasud, permusuhan, ambek, menumpahkeun darah, dolim, ngadolim batur ku ucapan, ngadolim ku tindakan. Punten Ibu, tuh di pengkar urang kamari ayeuna sa-Jawa Barat, di Sumatera, di Ciuntung banjir di mana-mana, longsor di mana-mana. Naon teh? Dolimna jelema. Dolimna naon? Miceun sampah sembarangan. Tuh di ditu banjir pan. Ngababat tuh tanah di luhur. Anu kuduna mah ku tanah ku tangkal garagung dijadikeun tempat sayuran. Ayeuna mah longsor ka urang sadayana. Kalakuan dolim teh, doraka, doraka. Nu teu diampura. Hese minta hampurana. Punten nya. Lamun urang punten dosa rek minta hampura kumaha miceun, matak hati-hati lamun miceun sampah atanapi naon ada banjir anu akibatna ka umum. Hati-hati. Naon dosa nama saeutik miceun sampah pirage hiji, pirage hiji, pirage hiji, lung sangeunahna di jalan teh jelema teh. Jadi eta urang teh lamun teh mah aya nu maot di hilir nu maot rek eta gara-gara urang, urang rek minta hampurana ka saha? Da loba teh juga dapotan. Da urang teh ngarasa ah abdi pirage hiji nya hiji lah lobaan. Matak dibiasakeun urang ulah ngadolim ka papada urang ku tindakan urang, ku cariosan urang kade ulah aya cariosan nu ngahina batur, ngabid'ahkeun batur, ngamusyrikeun batur kasasama umat Islam atanapi kaluar Islam kalau muslim teu kenging ngahina.